Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi idza arada li'abdihi khairan razaqahu tafaqquha fid din wa ayyadahu bi quwwatil imani wa kamalil yakin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shodiqul wa'dil amin. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruquna min ba'dihi tafarruqan ma'suma wala taj'al ma'ana wala fina syaqiyan aw mahruma. Allahumma adillana tahta dhilli arsyika yawma la dhilla illa dhilluka wala baqiya illa wajhuka waskina min haudi nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam surbatan hani'atan mari'atan la tadma'u ba'daha abada. Wa as'alukal jannata wa na'imaha wa ma yuqarribuna ilaiha min qawlin aw fa'lin aw amalin wa a'udzu bika minan nar wa ma yuqarribuna ilaiha min qawlin aw fa'lin aw amalin. Allahumma latuf bina fi taisiri kulli asir fa inna taisir kulli asir alaika yasir wa as'alukal yusra wal mu'afata fid dunya wal akhirah. Amma ba'du wa ila sahil mu'allib wa jamil masyaikhina wa ilal haji lailatul qadar syaikhina Abadu Tasarif Muhammad Zakaria rahimahullah wa ila hadratin nabi wa nafa'ana bi ulumihim. Al-Fatihah. Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Al-mukarramun, para ulama, al-asatid wal asatidah, tokoh agama, tokoh masyarakat, aparat pemerintah manawi aya, ibu-ibu, bapak-bapak, para pemuda-pemudi nusami hadir sadayana kusim kuring dipi hormat serta mudah-mudahan dina wengi ieu urang sadaya ditambih-tambih rahmat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kuwasilah urang ngariung di tempat pengawasan urang sadaya sing ditingkatkeun keimanan, keyakinan, kamarifatan ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tipayun urang sasarengan deui muji syukur ka Allah Rabbul Alamin anu kalayan kudrat irodatat mantena kiwari urang sadaya tiasa tepang silaturahmi deui dina raraga
nohonan sapalih kawajiban nyata kawajiban tolabul ilmi tangtosna harapan sareng doa urang sadaya mudah-mudahan kuasilah urang ngaos di tempat urang sing ditambih-tambih kamaripatan ka Allah Subhanahu wa taala. Oge mudah-mudahan urang sadaya sing diparanjangkeun yuswa kalayan sehat, dihasilkeun sadaya pamaksadan ridho Allah, dilancarkeun segala urusan, dibarokahkeun hirup sareng kahirupan. Oge tangtosna mudah-mudahan marurang kali urang para putra putu urang dzurriyyah urang muga-muga sing jantenkeun marurang kali anu soleh sareng solihah. Salajengna shalawat salam mugi ditambih-tambihkeun ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sareng kasadaya ahli pamili Kanjeng Nabi, sadaya sahabat Kanjeng Nabi, tabiin para pengikut Kanjeng Nabi, itbai tabiin, ulama mutaqaddimin wal ulama ul mutaakhirin, ulama salaf, ulama khalaf. Teu hilap tangtosna urang sadaya selaku hamba Allah anu janten umat mantena. Mudah-mudahan urang di dunia tiasa tamasuk sareng tasanu, tiasa ngalaksanakeun sadaya sunnah-sunnah mantena, ngalaksanakeun sadaya titahna nabihan cegahanana. Di akhirat jaga moga-moga urang sing kaangkeun sebagai umat anu mutabaah tur ka paparinan pertulungan syafaatun ma amin ya rabbal alamin. Paring sadaya dina muqaddimah ieu pangosan urang ngajukeun doa ka Gusti Allah, mudah-mudahan karuhun urang, wargi urang, ibu rama urang anu parantos ngantunkeun ayeuna di alam barzah sing ditempatkeun ku tempat anu mulia mu Allah, ditempatkeun dina sorga alam misalna Gusti Allah Subhanahu wa taala. Anu masih araya guru-guru urang sepuh-sepuh urang mudah-mudahan diparanjangkeun yuswana, ditambih-tambih keimanana, ditambih-tambih katakwaan ka Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sadaya satea acan dilajekeun sakumaha biasa urang ngajukeun doa melalui permohonan karomah syafaat hati guru-guru urang sadaya. Mangga sareng Rabbi panfana bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa muafatin minal fitani. Tilu juz awal jajaran anu pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Talabuka minhu ithamun lahu. Talabuka ari nyuprih anjeun, menta anjeun minhu ti Allah. Eta ithamun goreng sangka lahu ka Allah, ieu teh pandangan muridin, pandangan arifin nya. Ari abidin mah encan berpikir dugi kadinya itunya kelas abidin mah. Yani ngamaksad musonib annal murida sanyana murid eta yang bagi perlu lahu ka murid naon ayas tagila yen sibuk murid pi hali sulukihi dina tingkah sulukna murid, dina tingkah ngambah jalanna murid, sibuk bima kalawan amalan yuqarribu anu ngadeketkeun itu si hu kasih murid min maulahu ka pangeranana murid, min maulahu deket ka pangeranana murid.
naon tah minal a'mali sholihati nyatana pirang-pirang amal soleh. Ini sibuk ngalaksanakeun pirang-pirang amal soleh. Wala yasgolu jeung teu sibuk non qalbuhu manahna murid bitolabi kalawan nyupri kalawan minta we lisain kana perkara minal asya tina pirang-pirang perkara. Lianna dalika karena sanata tolab lisai eta teh madmumun dicacat qatiun anu mutuskeun anillahi ka Gusti Allah taala. Fa inna tolabaka maka sanyana nyupri anjeun minuti Allah ayarzukoka yen supaya ngarizkian Allah ka anjeun bil kuti kalawan rizki kut Allah di anu yu'inuka nulungan ladi ka anjeun an sairika dina berjalan anjeun minallahi berjalan anjeun ka Gusti Allah taala. Wa ayyusi'a jeung ngajembarkeun atawa minta yang ngajembarkeun Allah alika ka anjeun arizqo kana rezeki. Tuhmatun eta teh goreng sangka min kati anjeun lahu ka Allah. Biana lahu mun kitu teh boga pikiran cenah Allah layar jukuka moal ngarizkian deui Allah ka anjeun. Idla wasatta bihi karena lamun bener-bener anjeun kumandal ka Allah fi solimana fihi dina ngadatangkeun kamanfaatan Allah ilaika ka anjeun min ghairi su'alin teu kudu dipenta watayakonta jeung ngayakinkeun anjeun annau sana Allah eta alimun anu uninga bihajatika kana kabutuhan anjeun qadirun anu kawasa ala isoliha kana ngadatangkeunana eta hajat laka ka anjeun. Lama to lamta lamun boga keyakinan seperti kitu moal menta anjeun minu ka Allah sayan kana hiji perkara. Wa talabu kalahu sareng ari nyupri anjeun pikeun Allah biantat luba kurbaka minhu goebatun minka anhu. Tos sekali kana talabuka minhu ari nyupri anjeun menta anjeun ka Allah mentati Allah. Jalma dina urusan ngadua di urusan menta ieu teh geus jadi kebiasaan umum. Eta menta teh dijadikeun jalan pikeun diajar taqarrub. Da umumna jalmi mah sok leuwih loba menta katimbang mere. Kantenan ka Allah ditantang ku Allahnya sok anjeun menta ka kami malah diklaim lamun jalma dina bab menta tara menta manehna makomna makom menta tara menta bedegong cenah. Ari Allah mah dipenta teh mun cara urang bungaheun kitu nya. Aya jelema mah dipentaan we boro-boro ku sasa kumitoha ge nya pusing. Menta deh gitu nya. Kuminantu komo gitu nya. Menta we ae si minantu teh gitu nya. Urang mah kitu Allah mante. Nah, jadi jalmi umumna khusus mukminin kana menta teh geus jadi biasa. Daek diukta salat teh menta teh nya. Lolobana mah henteu penuh kaikhlasan teh barang penta we nya. Urusan dunia, urusan akhirat. Pala komo eta doa sapu jagat manya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Mereka gokang di dunia ongkoh, di akhirat ongkoh. Barang penta teh nya.
hayang kahadean itu. Nah, mukminin khususna jalmi dina urusan ngadua ieu teh kabagi tilu. Aya jalmi anu ngadua, aya jalmi anu tara ngadua, aya jalmi anu ningali situasi tafsil katanya. Anu ngadua ngagaduan dalil, nu ngadua memang ku Allah Ta'ala didawukeunnya ud'uni astajib lakum. Jadi anu sok ngadua merujuk karena dawuh Allah pek anjeun ngadua ka kami jeung Allah astajib lakum ke kami ngijabah ka marane kabeh. Jadi ud'uni astajib lakum, tugas ti Allah urang ngadua nu ngijabah Allah. Urang masuk kerada pahili pikiran keur ngadua teh urang teh hayang ditentukeun, hayang dibere waktu nage malah geus ditentukeun. Tanggal 15 teh rek anu nagih Gusti abdi teh tanggal 10 teh geus boga duit. Sem ngadua gitu nya. Itu orang banyak. Lain urusan urang eta mah, urusan anak Allah. Urusan urang mah ngadua sing bener. Timimiti syariatna. Ku urang kudu disiplin ngadua teh. Di antarana makanan. Ketika orang berdoa atau lamun urang ngarencanakeun rek jadi diajar ngadoa atau rek jadi ahli doa, disiplin makanan. Rasulullah ngadaukeun lamun urang sekali makan subhat apalagi haram, maka 40 poe doa urang moal diijabah. Kakara 12 poe geus haram deui. Ya diijabah teh. 40 poe sekali haram, sekali subhat. 40 poe teu diterima doa urang. Jadi hari-hari urang khususna keur urang terus kadituna kanggo sakeluarga urang kudu disiplin memeh dikirimkeun ka dapur teh lamun beasna, lamun dengan sanguna, lamun nona bener-bener kudu diilikan. Ditengetan heula ieu teh buah-buah aya kacampuran subhat, buah-buah kacampuran haram. Ari subhat anu teu jelas halalna, teu jelas haramna. Cek sawarehna mah subhat teh duit panimu di jalan. Cek sawarehna mah duit panimu di jalan mah haram katanya. Anu jelas subhat mah tiantarana lamun tukang nguseup, tukang mancing, mancing di walungan. Ari anu nyanggut teh gurame. Nyaho urang teh di walungan mata rek gurame mijah sorangan nya. Gurame mah pasti ti balong ti dituna. Lamun eueuh berita bupati melak gurame gitu nya. Ti balong ti dituna atau lukmas oge teu bisa netes sorangan, beda jeung lele. Lele lokal eta mah netes sorangan bisa. Namun urang nguseup menang lukmas atau menang gurame, menang lauk-lauk anu teu bisa megar sorangan eta subhat hukumna. Ulah waka dipayor wae nya. Ke heula sabaraha poe ayeuna ditangguhkeunana 1 tahun. Bawa ku urang uruskeun paraban kade leungit eta anu batur si lauk teh. Satahun teh tuluy nyeun pengumuman. Malah lamun kana eta mun aya radio di lemur esok aya radio dietakeun diumumkeun ka radio saha nu kahilangan lauk kitu nya. Nah, dia ulah dijelaskeun teuing cirina bisi aya anu aku-aku kitu nya. Geus satahun kakara panggil WRT atau anak RW teh uing bareto setahun anu geus kaliwat nguseup meunang lukmas tah ieu laukna
Geus satahun can aya nu ngaku ieu lauk kuring diingu dijagaan di paraban musingkeun ayeuna rek dipencit saksian tah foto timbang heula kirona sabaraha warnana seperti kitu saksian engke di mana anu nyusul RT jadi saksi karena ieu lauk kuring enak dipencit satahun heula teh nya ieu langsung dipais wae malah atohnya mere lauk menang meluk mas ti laut di walungan teh duh budak yang menang lauk pais budak pais subhat eta teh ngaracun ka keluarga urang ngaracun keluarga komo anu haram gitunya aya subhat anu henteu jelas halalna teu jelas haramna al halal bayin wal haram bayin perkara halal jelas halalna hasil tina usaha anu halal wal haram bayin haram jelas kaharamanana wa ma bainahuma perkara di antara halal jeung haram teu jelas haramna teu jelas halalna cara tadi lauk teu jelas halalna da moal aya lauk mas di walungan teh kitu nya ngenak sorangan mungkin teh bolong batur teu jelas haramna boa-boa calon lurah ngasukeun eta nya ngalungkeun lauk ka walungan itu halal itu jelas wa ma bainahuma mustabihatun antara halal jeung haram subhat ngaranna kapungkur tos didongengkeun jelema bersih lamun mangi subhat karasa teh nya akibatna teh riwayat konkret tetemannya riwayat anu jelas anu itu sahih riwayatna aya santri tos kawak santrina nya geus segala ilmu diaji geus mapan lah di pesantrenna ku kiai geus dipercaya lamun mukimnya piwarang mukim terus we nyuratan heula ka lemburna jieunkeun pondok pesantren jieunkeun majlis taklim masjid dangdanan gitu nya madrasah siapkeun kiai muda arek balik arek mukim der we disiapkeun geus beres hubungan ke kiai terus siap mama kiai sarana pendidikan sarana ibadah berangkatkeun we teh nya santri anu kawak teh digiring ku eta diantar ku santri-santri anu gede nu ditugaskeun ku eta nya ku kiai kahiji santri nu gede teh keur ngabingbing eta kiai muda engke di ditu jadi santri pertama di eta pesantren gitunya bring marulang antara pesantren jeung lemurna teh aya walungan gede jadi mentas walungan geus isuk sibuk-sibuk mempersiapkan kepulangan pulang eta teu kusi sarapan atuh komo baheula nya ayeuna mah sarapan teh aduh di mana-mana pangkot diasong-asongnya lamun urang teu pati hayang ge dianyuk ke dianyuk cenah ini yang saking ku hayang dicokot gitu nya meunang dianyuk ke ieu can bayarna mah daripada teu laku meureunang kitu nya can sarapan tak kiai muda teh pas lewat walungan naik parahu ti girangan kleung aya jambu air asak ngangkleung pas liwat pas ci jambu teh pas kana eta karena parahu dicanak we teu ambil pusing nya lapar atuh terus we di dahar teh si jambu teh can imutna naon nya lanjut teh perjalanan pi ka lembur di lembur tos siap masyarakat gitu nya takol kokolna kumpul rakyatna akhirna dina upacara pertemuan pertama gitu nya anjeunna perkenalan pidato perdana dipersilahkan naik ke panggung pas gitu naik ke panggung anjeunna uluk salamnya tuluy muqaddimah les teh nya bahan-bahan anu geus disiapkeun teh rek dicaritakeun dina pidato pertama eta leungit kabeh ilmu anu geus sakitu ngolotokna teh nya geus dipercaya ku kiai segala bidang ilmu geus disiapkeun baheula mah jeung ilmu silat ongkonya lain ilmu kitab wae baheula mah da santri teh kudu siap jeung gelutna baheula mah pan
beda jeung ayeuna gitunya. Ini mah teu guna ieu mah santri gelut geunya. Nah, pas naik panggung leungit eta. Si ilmu teh teu aya we. Anjeunna ceurik turun tina podium inget, aduh tadi ngadahar jamu usaha atunya. Buah haram buah subhat eta jamu halal mah pimanaeun. Turun di panggung pamitan ka sadayana minta diandir ku 2-3 santri turun di kawalungan terus kagirang neangan tangkal jamu anu buahna seperti nu tadi. Ketemu tangkal jamu, wah lain ieu mah beda buleun ieu mah nu tadi mah lonyot ini. Maju deui akhirna ketemu ieu tangkal jamu anu tadi jamuna di dahar teh. Reun we tah di dinya naik we ka lemur. Sisi lemur eta teh si walungan walungan sisi lemur. Walumur teh sisi walungan, si jambuna sisi walungan di dinya. Langsung hanyat taroskeun we. Ari tangkal jamu nu ieu kawan saha? Oh eta cenah kawan Pak Kiai. Atoh tah. Ai Kiai mah sok rada gede hampura cek pikiran mah eta cenah. Di mana bumina? Oh palih ditu cenah. Langsung dongkap ka Kiai. Langsung mamandapan cek paribasana nyangakeun beungteuk-teukeun jeung seterusna maneh mamandapan pokona papasrahan sok asal dihampura. Abdi ngadahar buah jamu, abdi yakin jamuna jamu mama asal dihampura naon bae anu kudu dilaksanakeun ku abdi digarap ku abdi. Asal dihampura mun kudu dibayar sabaraha kudu dibayarna. Lamun kudu digantian ku naon ayeuna digantian ku abdi. Nya lebar atunya ilmu jadi laleungit kabeh. Eta Kiai bari mesem gitunya, jang urusan halal mah satu kata gampang cenah. Ngeun jelas urang kudu saling menguntungkeun. Ujang hayang dihampura beureun ku mama cenah. Mama ge aya keperluan ka ujang gitunya. Mun mangga cenah naon sok? Ngagali eta ngagali sumur atawana naikkan kelapa atau naon cenah mangga? Macul tuh mangga. Atau kudu gantian. Oh sahane cenah. Kieu jang teh cenah. Mama teh ngebogan anak awewe. Ngeun anak mama teh buntung. Pananganana buntung, sampeana buntung, panonna teu ningali lolong. Nah, lamun ujang dek ngawin, ku mama dihampura. Buset teh cenah. Kabayangkeun aing lamun kaondangan kumaha mah pawajikan berindil gitu cenah. Mana mah aing mah euna mah teu loba pikiran kumaha ke nyadung-nyadung ge lah. Asal dihampura euna mah. Siap mama. Langsung we siap. Nah nya atuh ya ilmu leungit kabeh gitu. Akhirna satu siap kitu lamun bener-bener anjeun siap maka ayeuna urang tingali budak mama. Di mana mama? Di itu di kamar. Budak mah berangkat tanya ke kamar. Brai dibuka pintu kamarna, gorengna dibuka, pas ditinggali teh anu di jero kamar teh awe geulis jeung duit teh buntung. Teu lolongnya pananganna teu buntung. Sampena teu buntung. Tah ieu cenah jang budak mama teh. Ieu mama, sumud ieu cenah. Leres cenah ieu mama. Nya cenah ieu. Kunaon kitu? Aisyah mama tadi cenah buntung. Pananganana sampeanana lolong socana. Ujang mah geuningan. Buntung so teh budak mama mah sukuna tara ngarengkah kana haram, kana subhat. Pananganana tara dirabakeun kanu haram, kanu subhat. Socana tara ningali anu haram dina HP teh geuningan. Loba anu haram-haram. Baru-baru budak ngora aki-aki demukaan HP teh nya. Anu bangsa. Bangsa maksiat maludu pan. Kurang-kurang namanya. Padahal mau loba pidato ngaji Quran sholawat kunon bilih nantinya maksiat dina HP teh nya. Eta teh panon teh panon bolong lolong ngeureun teh. Oh kitu jama nya kitu. Tah anjeun mun dek ngawin tah dihampura ku mama. Atuh-atuhnya mana gulis mana dihampura dosa gitu. Kawin akhirnya mah dikawinkan gitu langsung balik teh jadi dihampura dosa bari menang pamajikan gelis. Si santri tehnya anu kudu digaris bawahi ku urang tadi jambu sebiji jambu subhat hukumna eta ka jelema nu suci mah leungit ilmu kabehnya lantaran suci
santri anu istimewa teh santri luar biasa baheula sim kuring boga naon kitu rada komandan lah di pondok teh kadina mah katos diangkat sebagai lurah santri gitu nya teh eta mah tara heuri cara batur disebut nage si Jabaniyah sebutna teh maksudna teh lamun sakali ngegero eta mah nya budak teh birat kabeh lantaran lamun neungeul beneran manehna mah kitunya boga kaheureyan deh budak lamun badag dicekelan eta nanata cekolan ge cekelan ka manehna jiga monyet lurumpatan kana luhur cau teu eta teu peungas dancau teh nya jadi monyet teh lebat kitunya dikumahakeun eta teh aya urat dina cecekolan urat monyet tidinya nah eta saumur hirupna teu pernah main bola keur di SD dipaksa ku guru supaya olahraga main bola sakali-kalina aya nyepak bola saumur hirup teh nya nya ada tempat ada modern jelema gitu nya ieu mah santri teh nyaan anu tadi mah nya bersih suci teu aya subhat teu aya makruh boro-boro haram tahu urang ge lamun urang dalam keadaan suci di mana sesuatu masuk atau terjadi na diri urang pakaian tempat kendaraan subhat bakal karasa tembahna ka diri urang nah keur wiridna kacau seperti Imam Junaidi teh nya atau urang dina ngaji rada hese mikir atau kumaha karasa lamun urang bersih tapi lamun urang kotor mah boro-boro subhatnya haram ge moal karasa dandan kotor contohnya seperti orang nyawah ya berangkat ka sawah make pakaian paranti ka sawah anu sok disisinat saminggu sakali teh ya datang ti sawah kaitkeun ge dinya dina balanongan atau dina bir kaitkeun isukan pake deui can diseuseuh kewe Jumat diseuseuna teh da kotor papanggih teh jeung budak naik motor logak aya caian ceretnya si caina teh kana pakaian urang anu kotor teh ada mang we teu nyarekan urang teh naon-naon kitu nya tapi lamun urang ayeuna celana geus meunang istrika mana bodas ongkoh rupana kaceretan ku budak lamun teu dibaledog budak goblok lu tempo celana aing kotor gitu nya lantaran bersih kaciri lamun urang keur kotor mah datang haram apalagi sakadar subhat wiridan teh asa teh kagangguan naon-naon da memangna ge tara eling biasana ge kitu nya asa teh kaganggu naon-naon dan memang tara merokobah bari tanah ke wiridah gitu nya itulah gambaran subhat gitu nya subhat apalagi haram gitu nya lamun dibawa ka imah urang ngaracun ka keluarga apalagi haram gitu nya nah tolam buka minhu menta teh eta jalma ngadua teh aya 3 golongan hiji golongan ngadua da cek Allah pek anjeun minta ka kami uduni astajib lakum sek benerkeun urang mangadua pakaian nu dipake ngadua kudu bener-bener halal tempat anu ku urang dipake ngadua kudu bener-bener halal lamun ayeuna di hiji tempat eta ku urang diragukeun kahalalna pindah ulah di dinya lamun di rumah tempat anu bersih khusus paranti ibadah henteu sehari-harina kalalar ku budak di imah teh imah nu rada gede mah pan sok nyieun nya di imah teh aya hiji kamar musola di ngaranan di jero imah teh kitu nya eta tempat khusus urang ibadah di dinya makananana patempatanana pakaianana kudu bersih tuluy nalika ngaduana urang kudu bener-bener ikhlas ulah pikiranna naon deui anu kudu siapkeun hate pakoh intiror ibtikor keur ngadua teh urang susuganan urang minangka upaya pikeun supaya ijabah sing aya rasa pakoh ibtikor butuh ka Allah itiror bener-bener butuh ka Allah taala keur ngalain aya mah ngadua bari dungdak dengdek we gitu ya Allahumma dungdak dengdek jadi teu aya kahusuannya teu aya rasa butuh ka Gusti Allah Subhanahu wa taala eta di antara kepentingan dari ngadua urang kudu aya rasa pakoh rasa intiror terus kadituna
pikeun supaya doa urang diijabah kenehnya nalika urang ngadoa teh secara akidahna nu ngadoa teh nu menta teh Allah ka Allah, lain urang ka Allah atau lain urang ka makhluk makomonya, lain urang ka Allah tapi Allah ka Allah. Lamun ayeuna urang minta ka Allah masih keneh aya kekhawatiran naon sabda maka khawatir teh ijabah. Urang kotor, loba kesalahan, loba kewajiban anu masih anu kaliwat can dikodoan. Zakat bareto mangkana fungsi jadi jalan rada beunghar bareto, zakat rada teu fungsi dilaksanakeun. Encan ditambal di ayeuna oge. Salat bae keur ngora mah komo, ayeuna ge kolot masih kena belentang-belentong, loba keneh kaliwat. Artina kotor urang. Hubungan jeung sesama manusia. Amis dalam ngadungingkeun kesalahan batur teh nya. Eta kesalahan jadi orang kotor. Lamun urang ayeuna minta urang dalamkan kotor ka Allah anu Maha Suci jadi teu ngimbang. Teu minangka aya bantuan teh kitu nya. Urang kotor Allah Maha Suci pikeun ngajukeun kebutuhan teh bantu ku sholawat Nabi. Susuganan urang dianter ku anu suci nyata ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cara tos dicarioskeun nalika urang keur latihan dikir dina dikirna mah anu diajarkeun di thariqat am atau thariqat khos boleh urang keur diajar dikir urang wirid teh ngabayangkeun aya guru di samping urang tapi eta teh kade riskan lamun urang timbul syirik lamun engke Allah na leungit nu aya guru jadi musyrik. Maka pangarsa guru gitunya pangarsa amat totonya mah Hilatul Qadar teu nganjurkeun sanyadina kitab ayat teu nganjurkeun nalika urang wirid kudu ngabayangkeun guru sabab gede kakhawatiranna gede kapaur lamun ngabayangkeun guru paur musyrik gitunya. Sebenarnya mah boleh katanya lamun kira-kira urang teu bakalan timbul kamusyrikan kanggo naon eta hikmahna keur ngabantu ngadorong supaya urang dina suluk gitunya bisa lancar dibantu ku karomahna maunahna guru. Dibayangkeun ku urang eta khawatirnya mun kira-kira ngaganggu mau tong lah tong urang ngabayangkeun guru gitunya nalika urang keur wirid teh eta nalika urang ayeuna ngarasa kotor menghadap ka adat Allah nu Maha Suci bantu ku salawat Nabi dianter hakikatnya dianterkeun pengaduan urang teh ku Rasulullah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala disebutna wasilah. Teu beda cara urang ayeuna arek minta bantuan nyieun madrasah, nyieun pesantren gitu nya. Minta bantuan ka di nagara teh nya aya babantuan, ai teu apal jalan namanya teh kabagian wae. Atau teu boga nu rada beh luhurna mah gitu nya. Amplop urang teh gitu nya palid deui komo lamun non gitu di kementerianana di dinya teh sibuk pisan wah kurang-kurangna aya kedekatan menya teu kabagean gitu nya maka urang kudu boga pengantar simkuring aya pengalaman nyuhunkeun bantuan masjid zaman Pak Harto Yayasan Amal Bakti Muslim Pancasila YAM-nya bantuanana aya minangka keyakinan teh boga aya hiji santri baheulanya alumni pesantren jadi polisi netangga jeung jalma anu nguruskeun di eta masjid dina bangunan eta masjid tangan kedua ti sekretariat eta masjid YAM taku modal eta gitunya aya keberanian urang ngajukeun permohonan pikeun bantuan masjid batur mah nya boga jenderal anu boga menteri anu gitu anu ngantirna teh ditanda tangan si mapna teh urang boga eta boga alumni boga tatangga seseorang anu digawe di dinya di sekretariat bangunan masjid YAM eta nya alhamdulillah berhasil ningali batur
Di Kerawang harita aya genep genep pengaduan anu henteu aya kedekatan lapurnya lapur aya deui nya anu teh kedekatan orang-orang luar Jawa cicing di Jakarta salah candi asisi ngomong butuh ulang tahun Muhammad Indonesia ruang nangan hiji didinya bangsa amal kapin lamun ayeuna saminggu teh ditingalinya eta map urang teh di mana mah dihandap datang di urang kadinya make pengantar teh tadi gitunya digali deui cabut deui kaluhur teh ajak dakar siang gitunya urang kantor lamun urang kurang ngadeueur mah nya hese we nya kameunang teh jadi kudu aya anu ngajijikeun ngantarna lamun teh kedekatan mah susah urang ayeuna rek ngadoa ku Allah Taala dalam keadaan kotor diantar urang ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ku cara maoskeun shalawat nabi gitunya di urang butuh bantuan doa bantuan pengantar gitu kami pikeun supaya urang usaha ngadoa eta maksimal secara akidah nalika urang ngadoa nu menta teh Allah ka Allah lain urang ka Allah tapi langsung Allah ka Allah sanggeus tadi urang melalui pihak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam langsung Rasul teh aya tinggal nu aya Allah ngadoa teh nu menta lain urang ka Allah tapi Allah ka Allah kumaha teknisna ari ngadoa teh pekerjaan aya ucapan-ucapan kauli gitu nya pagawean atau ucapan tenu tadi na ngadoa bisa urang daek urang gawe urang leungitkeun akuan daek ngadoa bisa ngadoa nu aya doa teh adalah pademelan Gusti Allah timbul tina kudrat iradatna Gusti Allah Ta'ala jadi mun kitu mah Allah ka Allah disebutna teh nya leungit akuan boga gawe doa urang leungit bisa ngadoa urang leungit mampu ngadoa urang nu aya pademelan Allah kudrat Allah iradat Allah subhanahu wa ta'ala eta ngaranna doa anu mentana Allah ka Allah logikana lamun urang ka urang nya menta urang butuh na kantong duit rada penuh ya anyar gajihan cek grentes hati teh rek meuli anu susan teh moalnya tinggal ge aya di urang Allah anu maha beunghar Allah anu kawasa Allah segalana Allah ka Allah logikana jadi gampang di ijabahna dina kitab ieu nya dicaruskeun ke di payun matawaqqafa matlabun anta tolibu birobika moal dipending moal ditangguhkeun pamenta doa lamun anjeun mentana teh ku Allah ka Allah wala tayassaru matlabun anta tolibu binafsika moal gampang alias lambat ijabah atau moal ijabah lamun anjeun nu menta teh anjeun ka Allah anjeun boga tapak gawe menta ka Allah keur mah kotor teh tadi keur mah lamun urang boga gawe doa teh jadi musyrik kitu nya jadi moal lila ka diijabah atau moal diijabah jadi lamun mentana Allah kalau katakanlah ijabah kontan kada ijabah kontan teh iras teh lamun kitu carana mah teh boga duit ingetnya kana duit wae geuningan kana kejo wae nu kainget teh eta mah bahan murah-murahnya bangsa urusan duniawi materi mah murah nu mahal mah urusanana urusan akhirat nu mahal mah loba jeung awet urusan akhirat mah talamun urang ayeuna ngadoa nu mentana Allah ka Allah nilai doa urang minimalna jadi tafakur di mana geus jadi tafakur doa urang langsung Allah Taala ngajanjikeun jalma anu tafakur maka ku Allah Ta'ala diberi buruhan leuwih daripada ibadah salat sunat 70 tahun benang peuting sarua jeung kontan da janji Allah nya pasti janji Allah mah saha jalma anu ayeuna tafakkaru saatan khairun min sab'ina sanah khairun min sittina sanah leuwih alus daripada ibadah salat sunat berang peuting anu teu nepi ka darajat
tafakur 70 tahun janji Allah. Piraku teh yakin karena janji Allahnya, kakara janji bangge orangnya geus tanda tangan ku bang di ACC, nah mending geus yakin orangnya. Teu aya keraguan pisan. Asal yakin, iya Allah mending teu dipercayanya. Hari ka Allah menjadi manusia mesti kene percaya ka bangnya daripada ka Allah teh. Sing yakin ka Allah taala, Allah ngajanjikeun lamun ayeuna ngadoa anu mentana teh Allah kalatina urang tafakur keur ngadoana. Ningkat lamun ayeuna keur ngadoa teh ningali kana kudrat Allah taala. Tadi mah ningali kana pademelan, ayeuna mah ningali kana kudrat Allah taala. Naik derajatna urang jadi muraqabah. Muraqabah naha 10 kali lipat tafakur padilahna, naha 70 lipat tafakur, naha 700 kali lipat tafakur. Wallahu alam. Apalagi lamun ningkat di tidinya anu katingali urang keur ngadoa teh ningali nur dat Allah Subhanahu wa taala anu ngagaduhan kudrat iradat anu ngagaduhan afal anu harita penampakan di alam mulki jadi urang teh musyahadah eta mah doa urang eta disebutkeun ijabah kontan ngaranna. Ieu mah kana kejo wae inget teh nya. Nya gua diajaran ke mah nya ngadoa teh arek Allah kalain mata imal di aku kaing meni we duit mau bari teren-teren boga duit wae teh na kapikiranna. Ari ku Allah dibere anu mahal kalah minta anu murah wae. Anu murahnya dunia murah dunia mah. Ayeuna urang ge situasi dalam keadaan seperti orang kieu ya. Lamun menta domol menta 10 miliar moal. Paling menta ge deu aing mah hayang boga-boga 1 juta hirup teh kitu nya. Dikeun isukan pageto kitu nya. 1 juta deu leutiknya. Lamun ayeuna jelema ngadoa nepi ka darajat tafakur ku Allah Subhanahu wa taala sabaraha engke bakal dipaparinana ku Allah taala di alam surga Allah taala. Eta imut eta nya anu pang miskin-miskin teh nya. Jalma pang miskinna di surga disebutkeun 3 kali dunia, disebutkeun 10 kali dunia, eta teh pang miskinna. Komo nu bala leungharna di dunia kitu nya. Tak batur mah lamun ngadoa rada loba dipaparin Allah taala teh. Ceurik batur mah. Lain atohnya dipaparin teh. Suksin beak keur akhirat. Batur mah kitu. Suksin ngurangan keur padahal nya teh dikurangan keur akhirat kitu nya. Tugas orang mah ngadoa. Urusan ijabah mah Allah ulah dipikiran ijabah mah sing benerkeun ngadoana. Di mana urang ngadoana geus bener maka Allah taala ngalanjutkeun astajib lakum kami ijabah ka mana kabeh. Ijabah Allah kadang akur jeung rencana urang jeung kahayang. Seringna mah teu akur we nya jeung kahayang urang teh. Ijabahna Allah ka zaman ngadoa pima yahtaruhu laka la pima tahtaruhu li nafsika. Allah ngijabahna ka urang kana doa urang lamus beres ya cumpon syarat doana tadi tuluy dijabah ku taala ta ijabahna teh pima yahtaruhu laka perkara pilihan Allah manfaat pikeun anjeun. Urang minta ya ka Allah taala minta duit. Kadang-kadangnya duitna dibere ku Allah taala teh. Atawana urang minta duit. Lain dibere duit, dibere naon atuh? Dibere cager kitu nya tuur. Atau dibere rada bager budak belajar da tekun kitu nya. Soleh budak teh. Eta hargana kan mahal pisan nya. Boga budak soleh teh masyaallah ku zaman kieu komo. Urang ngadoa minta duit. Duit teh teu eueuh wae nya. Teu hasil wae duit teh. Manggeus deukeut anu rek nagih di nya. Urang mah jadi geus suudon we nya. Teu diijabah doa teh. Asal bener ngadoana Allah janji tadi. Di lamun teu ijabah teh ulah nyalahkeun ka Allah, nyalahkeun ngadoa, salahkeun diri urang. Boa-boa. Kitu teh mah pantes diijabah ge. Aing mah daangna ge kitu nya. Samurawut asal dahar wae kitu nya. Pakaian ge wallahu alam kitu nya halal atawa henteu jeung urang teh. Jadi kembali ka urang. Nah jadi nalika urang ayeuna ngadoa urang lepaskeun akuan bisa ngadoa urang yakinkeun segala bidang adalah eta doa teh apal Allah sifat Allah anu teu pisah jeung dat Allah Subhanahu wa taala mun kitu Allah ngijabah kontan tangijabahna pima eta nafsika perkara anu manfaat keur urang dimu Allah cara tadi urang mentah yang alus pare lawan petani
hayang lancar usaha dagang pomat malawan pedagang diberi ku Allah Subhanahu wa taala teh pamajikan ayeuna mah teu ngabeka wae geuningan eta teh ijabah doa ngan urangna teh karasa kitu nya. Bisa jadi ijabah doa urang. Tuluy ayeuna urusan waktuna pil waqtil ladzi pil waqtil ladzi wa pil waqtil ladzi pi maturaka pi maturaka la pi maturaka wa pil waqtil ladzi yuridu la pil waqtil ladzi turidu dina waktuna waktu anu ditentukeun ku Allah. Sanajan urang ayeuna kekejengan hayang tanggal 20 hiji boga duit ai cek Allah engke tanggal 2 bulan hareup moal bisa hasil urang pil waqti ladiru dina waktu ditentukeun ku Allah taala nah isukan nah pageto nah 5 tahun anu bakal datang nah 10 tahun gitu atau engke sememeh maot di jabana teh urusan Allah teh mah ulah make komplainnya kalau taala itu urusan anak Allah ulah jadi pikiran urang ayeuna ngadoa hasil cik urang mah doa anu penting tadi doa lainnya penting doa anu 10 tahun yang lalu kakaribikeun penting ayeuna gitu nya karengan ayeuna bisa jadi gitu da urusan orang suatu Allah taala nentukeun lain doa anu nentukeun lain urang nentukeun tapi urusan anak urusan Allah waktu malah aya anu memeh urang menta geus dibikeun ke naon indra urang iraha kitu menta pangembung ilah urang menta soca iraha menta sampean iraha menta panangan ku Allah dipaparinkeun gitu kakara lamun geus urang geus aya geus di dunia kakara ya Allah berikan panon abdi jeung sehatna berikan tangan abdi jeung kuat nyekelna ayeuna geus di dieu bari eta teu menta ieu ka Allah Subhanahu wa taala nya eta mah ijabah ti heula doana paneuri eta mah nya atau cara bae dituan keneh boga keluarga pamajikan anak atau saha salaki digawe di luar negeri di Arab upamana baheula makan lamun minta duit teh tidak teh nyuratan teh 2 minggu kakara tepi ka ditunya ke ti ditu lamun ngirim teh 2 minggu kakara beca ka dieu nyokotna ge di Jakarta baheula mah susah baheula mah beda jeung ayeuna begitu urang ayeuna nulis si dia minta duit keperluan anu masukkeun nya ka pos dikirimkeun ka ditu ti ditu kamari geus ngirim encan nepi surat ieu teh ka ditu geus ti heula pan nya dikirimkeun ti ditu bisa kitu tah jadi doa na paneuri ijabahna ti heula ngan waktu lain ketentuan urang lain urusan urang mengenai waktu jeung mengenai buktina anu di penta atau lain buktina anu di penta ta nalika urang ngadua deui doa teh nya doa teh muhul ibadah inti sumsum intina dina ibadah pangarsa guru mah nyerosna lamun ayeuna santri atawana para kiai tara ngadoa cawerang jadi ustadna teh cenah jiga angin kurang santan cenah kitu nya henteu eta henteu kental lamun ayeuna ta salat teh leos jadi cawerang ustadna teh kitu cenah nya muhul ibadah atawana ainul ibadah buktina ibadah tanu tadi lamun ayeuna kabagian ngadoa maka doa teh jadi ibadah lewat doa lamun urang ngalaksanakeun doa teh lain ayeuna menta ayeuna ka Allah taala langsung urang ka Allah tapi ibadah ka Allah lewat doa nu kadua aya di jelema teh tara menta ngandelkeun kana bagian ti Allah sabab ngayakinkeun Allah uninga kana naon anu dibutuhkeun ku urang yakin urang Allah teh uninga kana naon anu aya dina diri urang gerentes hate urang kebutuhan keluarga urang Allah uninga geus lah moal menta teh kitu naga Allah uningan ieu naon atuh dikir we wungkul tara ngadoa sakalian ayeuna bacaan doa ge teu direken doa dikir we lewat eta doa henteu menta lewat eta doa teh padahal mah dina bahasa-bahasan eta doa teh menta ka Allah taala tetep ka anjeunna mah dikir we lewat doa lewat bacaan eta doa tara menta ka Allah taala yakin Allah uninga kana kebutuhan urang Allah bager Allah beungar teu kudu dipenta eta
nomor kedua tajalma anu kitu biasana sok dibere ku Allah leuwih katimbang anu bab anu dipaparinkeun ka tukang doa. Jalma anu tara minta ka Allah tapi dikir terus ka Allah Ta'ala diberena ku Allah teh sok leuwih daripada tukang ngadoa, daripada tukang minta gitu. Nomor katilu jalma ngadoa jalma teh aya anu ningali situasi. Lamun situasi keur kain inkiban rupek hate gitunya dikir. Lamun kain situasina hatena keur inbisat jembar doa. Maksudna lamun keur jembar hate sanajan ngadoa moal nyeleweng, moal timbul kemusyrikan. Sanajan ayeuna urang menta. Sabab menta tadi jadi ibadah teh nya ainul ibadah, doana jadi ibadah atau doa muhul ibadah. Lamun keur kain inkibat kerupa hate dikir lantar lamun kain rupa hate roba kebutuhan tuli menta engke kapangaruhan jadi inget karena kebutuhan inget karena menta maka eta mah anu katilu ningali situasi inkibat rupa hate dikir situasi inbisat jembar hate doa. Nah, jadi tilu golongan jalema aya nu sok ngadoa da memang ku Allah Ta'ala dipiwarang ngan doa jadi ibadah. Aya nu tara ngadoa cukup ku kersa Allah. Nomor katiluna mah tingali situasi namun ayeuna keur jembar hate ayeuna ngadoa lamun keur rupek hate anjeunna dikir. Annal muridayan bagilahu ayastagila fi hali sulukihi tolabu kaminhu ithamun lahu goreng sangka ka Allah Ta'ala. Lamun urang menta cek arifin, cek jahidin, cek muridin eta teh goreng sangka ka Allah. Mantak menta teh sok sieun teu dibere ku Allah teh. Padahal nu geus-geus ge yuswa ayeuna tos 40 tahun, 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun eta dilayani wae kan ku Allah Ta'ala nya. Ayeuna 70 tahun. Lamun poe sabaraha ribu poe kitu nya. Poe iraha lapar kan Allah ngajanjikeun Allah bakal ngarizkian iraha lapar encan 2 poe acan tina 70 tahun teh nya lapar teh ai kitu can teu percaya keneh wae nya hayu we menta sok sieun teu dibere deui gitu nya. Jadi lamun urang menta teh cek ahli luhur darajat mah eta teh goreng sangka ka Allah. Di mana goreng sangka suudon eta teh jadi suul akhlak. Di mana ayeuna urang goreng sangka jadi goreng akhlak. Di mana geus goreng akhlak suul khotimah jadi goreng panuntung. Jadi urang ulah goreng sangka ka Allah Ta'ala. Allah Ta'ala ngajanjikeun dina pirang-pirang ayat-ayat Al-Qur'an bahwa Allah nanggung jawab ngarizkian ka hamba-hambana Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun si emut teh muridin selalu sibuk ku kalakuan anu ngadeukeutkeun diri ka Gusti Allah Ta'ala. Lamun ayeuna di luar muridin awamil mukmin selalu sibuk minta ka Allah. Itu bedana. Lamun ayeuna muridin jahidin atau arifin selalu sibuk ngalakukeun amalan anu jadi sabab ngadeukeutkeun diri ka Allah. Lamun gopilin mahjubin selalu sibuk minta ka Allah. Itu ciri. Kembali ka urang, nah sok loba minta atau sok takurun nya ka Allah Ta'ala eta mah tinggal ge urang ulah tutuduh ka batur si eta mah tah minta wae tah cirina mainana mah mahjub sing ulah-ulah itu kembali ka urang we nya. Ibda bin nafsi, kontrol introspeksi ke dalam gitu orang ulah ningali urusan batur eta mah masing-masing pribadi-pribadina menghadap ka Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi muridin beda jeung awamil mukmin. Terus di karituna supaya orang jadi husnul khotimah awalna orang kudu alus sangka ka Gusti Allah Ta'ala, kudu alus sangka ka makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cara tadi tanya ari ka bank mendekat percaya teh kitu nya. Nah ATM teh masuk loba nu leungit oge gitu ATM kitu nya duitna. Ari ka Allah Ta'ala
kepercayaan teh leutik teh gitunya atau ipis percaya ka Gusti Allah taala teh. Jadi percaya keneh ka jelema nya daripada ka Allah taala pada jelema loba bohongna gitu. Nah suluk salikin mah hari-harina terus sibuk ku pirang-pirang amal nu ngadepkeun ka Allah taala tara lais gilu qalbu bitolab tara menta lisinal asal lian ali kemadmum cik sama abidin mah anu cik arifin mah dicacad menta teh naon sababna qatiun anillah di mana menta teh sok inget kana pamenta poho kalau taala mantak keur arifin mah disalahkeun ku arifin mah teu meunang menta di mana menta inget kana pamenta poho kalau taala jadi hijab pamenta teh paina tolabaka minu ayar jukoka bil kuti anjeun menta kalau taala dijikian kalau dijikut rezeki teh aya rezeki rezeki madmunnya rezeki teh tanggung jawab Gusti Allah taala anu wa ma min dabatin fil ardi illa Allah rizquha eta rezeki kut ditanggung jawab Gusti Allah Subhanahu wa taala aya rezeki madmun ditanggung jawab Gusti Allah taala aya rezeki maksum ditinjau tina segi bagian urang sing ingat bener sing sadar benernya karena rezeki teh bagian ti Allah taala bareng rumah tanggana malah adi lanceuk eta si jalma teh kitu nya sarua sabapa saindung ti dituna beda bagian ananya nu lanceukna mah kurang maju pamana atau nu lanceukna maju adina mah kurang maju pamana sing inget kana eta teh bagian teh Allah rizki maksum bagian teh teu bisa diganggu gugat lamun urang ayeuna teu inget kana bahwa rizki eta aya bagian teh Allah taala mungkin bisa stresnya bisa batur meuli mobil urang gering bisa batu-batu meuli motor orang rada nirisan gitunya atau ngomongkeun ka batur deuh eta teh maju teh sia mah teu apal buntutan jadi kalah sudon gitunya ka batur teh jadi sing yakin urang kana bagian teh Allah tapi ulah ngurangan eta nya ulah ngurangan kana semangat urang kasab gitunya kan tolabul halal teh wajib neangan perkara anu halal eta barang anu rezeki halal eta wajib dan urang ayeuna ulah hartina non kitu cangcaya ka Gusti Allah Subhanahu wa taala jeung urang sing yakin kana bagian terus kadituna aya rezeki teh rezeki mamluk mah milik belum tentu jadi rezeki jadi kadahar belum tentu kapake sungkuring boga non kitu lain kenalnya apal we gitu pedah sadaerah asalna ti Tasik hirup di Jakarta tahun 1970 80 nepi ke 90 menguasai Jakarta mengenai kendaraan bis kota sabaraha bisna tahun 1988 teh cenah aya 1200 bis kota bisna teh ari kitu eta bis anu 1200 kitu unggal poe dipake kumanehna kabeh teu ieuh nya eta mamluk milik manehna catatan manehna kepemilikan dipajakan ku manehna numpakna mah hiji we panengge nya mamluk urang boga usaha tani boga usaha dagang ari kitu tak sawah sakitu legana lamun di Karawang pada anu 50 hektar 40 hektar gitu nya taya urang Karawang Pak Usar gitu nya sawahna akina bola teu meunang meuli pan nya teu meunang meuli sawah ku loba-lobana ai kitu eta tuangna langkung ti wareng teu nya mamluk mah milik tapi cantang tu jadi kapake cantang tu jadi kadahar ku urang eta rezeki mamluk aya rezeki teh rezeki mauud cadangan dicadangkeun keur mutakin eta beda deui nya rezeki mutakin mah eta mah teu aya perkiraan datangna ti mana jeung teh perkiraan sabaraha lobana nunggus jadi kelas mutakin mah sok sanajan usaha teu aya saeutik oge percaya atau ngayakini bahwa usahana anu meunangkeun hasil sugantina dagangna milik rezeki teh sugantina teh teu aya rezeki mutlak ti Allah taala usaha mah kasab entosnya kasab rezeki mutlak ti Gusti Allah Subhanahu wa taala ta rezeki mutakin rezeki mauud eta mah duka sabaraha jumlahna ti mana datangna saha nu ngantirkeunana beurang tau penting teu aya ketentuan neka suluk tolak bil kut
tara menta rizki kut alladhi yu'inuka an syarika wa yusi'aka alaika arizko tuhmatun minulahu bi'annahu la yazuka idla wasakta bi fi solimana fi ilaika min ghairi soalin wa taqona alimun bihajatika qadirun isal alisaliha isolihalaka lamma talabta minhu lamunnya bener-bener yakin rizki di Gusti Allah Ta'ala. Nah mual menta ka Allah kembali karena dikir maka ku arifin lamun menta teh disebutna goreng sangka ka Allah sok bisi teu dibere deui padahal geus kitunya ti waktu urang keur dibutinil ummahat encan bisa macul can bisa dagang urang dirizkian ku Allah Ta'ala nya ti mimiti 4 bulan nepi ka 8 bulan di kandungan ibu urang di paparinan katuangan paparinan leueut paparinan kesehatan, paparinan tempat kotoran kalau talanya komplit dirinya. Kan dinya teu aya usaha gitu orang dipaparin kalau taala. Turi kadieuna gitu orang. Kalau taala terus dikasih hal-hal yang memang kebutuhan orang. Ayeuna urang geus usia kolot eta teu yakin keneh wae nya. Can caya we. Buah-buah isukan anu, buah-buah isukan anu. Nu geus oge pungun nu geus puluhan tahun ku Allah Ta'ala teh diperhatikeun. Kuduna mah urang teh geus pengalaman nya geus puluhan tahun kudu geus bener-bener yakin tadi bener-bener yakin kembali kana dzikir wungkul tara menta. Lain tara ngadoa, tara menta. Doa terus berjalan. Ngedoana lain menta. Doa teh ibadah atau doa teh memang jadi dzikir. Jadi jembatan dikir ku doa ka Allah Subhanahu wa taala. Di hubungan ayeuna hiji urang perlu mencatat hubungan antara doa jeung ijabah eta henteu non kitu henteu identik langsung seperti nu dibayangkeun ku urang. Doa naon anu dipenta ku urang hasil teu bisa kitu. Kumaha wae urusan Allah. Nu jelas mah urang mayana doa we tugas urang mah kitu nya lamun urang bagian doa. Lamun urang kelasna kelas doa benerkeun doa urang kembalikan enak doa anu tadi menta jadi ibadah lewat doa anu kalituna lamun urang hayang enak anu kadua teu menta yakinkeun kana uninganna Allah kana kebutuhan urang teu kudu menta seperti Nabi Ibrahim teh nya ketika Nabi Ibrahim bade dibakar durukan geus dibakar kitu nya Nabi Ibrahim dialungkeun torojol Jibril Ibrahim ieu uing Jibril butuh bantuan henteu anjeun dialungkeun ka tengah seuneu butuh bantuan henteu tinggal beberapa detik deui anjeun rek dilempar butuh bantuan henteu keur kaselamatan anjeun kumaha Nabi Ibrahim tah teu kami teu butuh ka anjeun makhluk cenah ku yakin-yakinna ka Allah teh nya makhluk anjeun sarojeng kami dina kamahlukanana namun nusa ka Allah mah butuh yang kamane mah teu butuh ka Allah mah butuh coba ka Jibril menta tuh ka Allah ari butuhna ka Allah mah teu butuh ka uing kumaha jawabna mereka Nabi Ibrahim deui gaganti tina menta kaula ka Allah cukup uninganna Allah ka kaula uninga Allah kana kebutuhan kaula eta gaganti tina pamenta kaula ka Allah teu kudu menta Allah uninga begitu nya keyakinan teh kumaha lamun ayeuna haji alam tah keriweuh-riweuh datang malaikat Jibril boro-boro malaikat curig datang ya butuh bantuan oh siap-siap bantu itu paling orang banyak keyakinan rendah ya mah Jibril saya Jibril ya sok hayang naon ayeuna dialungkeun kana seuneu moal teu moal menta teu butuh kanjeun butuh teh ka Allah Taala menta tuh ka Allah teu kudu menta ka Allah Taala uninga Allah Taala lamun Allah teu uningan kakare uing menta cenah uninga Allah kana kebutuhan kaula ayeuna turun we ayatnya kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim hesana Ibrahim dibikin dingin wasalaman digebruskeun kana seuneu tong sina panas ngan untung nate ayat lanjutanana nya wasalaman lamun ayeuna do Gusti Allah Taala teh upamana kulna ya narukuni bardan sakitu pamana teh mah hesana tiis bisa-bisa Nabi Ibrahim bekunya saking ku tiis kulantaran aya wasalaman bari tiis teh bari salamat
kan begitu rengset nya durukan wah keprok hayang nempo Jibril atana anon nempo Ibrahim lebuna celegedeg teh Ibrahim teh naon-naonnya henteu cecel teh bawa cer kitu Nabi Ibrahim selamat tah urang ge kitu lamun urang bener-bener geus yakin kekuatan keimanan urang keyakinan urang geus kuat begitu rek naik tadi kana motor berangkat rek ka pengajian si motor teh ngomong muncat Jibril teh banyak kana Ibrahim ngomong si motor teh Pang butuh kawing teh cek motor teh atau cek mobil enak ke pengajian nih pengajian butuh kawing teh ke motor kumaha jawab cek orang teh itu butuh kamu nih motor nah kamu siapa hirup lagi kumaha aing teh butuh seorang makhluk butuh serta yang maka Allah cek motor dia ngomong menta tuh ka Allah aing butuh nak Allah teh butuh kawing uningana Allah karena kebutuhan kaula eta gaganti tina pamenta kaula ka Allah taala dikira terus manehna ka Allah taala ceklah naik kena motor bismillahi majreha wa mursaha innar rabbil ghafurur rahim eling ka Gusti Allah taala ai kitu mah urang ceklak motor nu tempotan naon diilikan teh bensin aya kan itu ya anu kayak kami terada eta rantai rambut tuh ingat kalau taala eta mah jadi abid motor teu jadi abid Allah taala can kekuatan keimanan orang can yakin gitu orang ngaripan kadaharan cek sangut teh nya urang apalagi bulan puasa nanya ke orang teh eta bujal kencot gitu butuh teh kada bantuan uing lapar kan cek sangut teh cek urang aing lapar butuh teh kada bantuan uing teu butuh ka maneh mah sangu maneh mah makhluk sarua jeung uing butuh teh ka Allah menta tuh ka Allah cek sangut teh gaganti tina pamenta kaula ka Allah uningan Allah ka kaula uningan Allah kana kebutuhan kaula gaganti tina pamenta kaula ka Allah taala bismillahirrahmanirrahim baca we doana awal makan bari eling we daharna ka Allah subhanahu wa taala ta buah riwayat Nabi Ibrahim pake kurang sehari-hari naon bae kejadian urang eta teh hakikatna mah Allah taala anu ngatur lain eta makhluk anu boga kekuatan lain eta makhluk anu boga upaya lain eta makhluk anu aya kabisana gitunya tapi hakikatna segalana adalah Allah subhanahu wa ta'ala hikmah anu ieu anu dicaruskeun mah urusan pamenta atau anu urusan tauhid Allah taala perlu digarisbawahi ke urang tong eureun ngadoana lamun urang masih terus ngadua ibadah jadikeun doa jeung di mana urang ngadoa ulah ingat kana ijabah mah urusan Allah urang mah beresan we doa urusan ijabahna Allah rek bukti nu dipenta duit atawa naon bae cager nah rek ayeuna waktuna kumaha Allah taala teh ulah boga ketentuan urang ulah boga ke ulah boga pikiran waktuna hayang tanggal sakitu hayang poe anu jeung ulah boga pikiran naon anu dipenta ku urang teh bakal dipenta sakumaha naon anu diminta ku urang urang minta hayang duit Allah taala diberi caget ge henteu gitunya urang minta sehat henteu diberi sehatna diberi ayeuna hampura dosa kan nya Gusti Allah taala anu mahal di wae gitunya jadi lamun ayeuna ngadoa memang tugas Allah taala doa urang sing jadi ibadah doa urang gitunya ulah dijadikeun naon kitu pamuntangan anu membekas kana ngahasilkeun segala sesuatu mun bisa usahakan orang teh sing nepi kana derajat teu minta ka Allah ganti tina doa teh jadi dikir wungkul ka Gusti Allah Subhanahu wa taala cenah cek Rasulullah lamun jalma anu sok dikir terus tara minta ka Allah engke diberena teh leuwih loba katimbang anu tukang doa ayeuna moal minta minggir ada gedean gitunya diberen nya teman teu beres di wae kana ijabah di wae ingetna gitunya jadi doa jadi kedikir Quran jadi dikir apalagi ayeuna dikir seperti tahlil eta bentuk-bentuk permohonan ka Allah taala sanajan henteu dipenta ku urang Allah uninga kana naon kebutuhan urang sing yakin kana naon anu uningan Allah taala segala sesuatu anu aya dina diri urang uninga Allah taala beunghar Allah kawasa Allah bager Allah diyakini ku urang itulah ibu bapak sadaya kajian urang dina ieu lain urusan non gitu doa anu langsung mere ijabah tapi yakinkan segala sesuatu ijabahna
Allah Subhanahu wa taala urang mah tugasna ngaberesan urusan ngadua sing pako ittiror ibtikor sajabana ti handapna urang kudu bersih gitunya dina segala bidang ujungna nu mentana Allah ka Allah. Sakit dulu kapihatur mudah-mudahan manfaatna wallahumma bikal akamitorik. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.